Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu Allahu Aukotna kum sadayana mudah-mudahan dibarokahkeun yuswa sadayana dibarokahkeun makosid sadayana dibarokahkeun putra putri soleh solihah berakhlakul karimah kalayan barokah ilmu anu sesuai di tempat anu mulia ieu tempat ngalirna kocoran berbagai ilmu-ilmu Allah anu disarana ku mangrupi anugerah ridho masyarakat al-mukarram al-muhtaram sahibul bait di haflah mubarakah antara anu parantos ngadugikeun wasiat buat urang sadayana mudah-mudahan mantena telas dibarokahkeun yuswana dibarokahkeun kasehatanana dibarokahkeun ilmuna dibarokahkeun ibadah taat zikir syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Sadayana anu hadir di haflah mubarakah sadayana mangrupi karunia panghaturan ti mantena Allah Azza wa Jalla anu luar biasa. Maksudna naon? Allah ngahaturkeun mengenalkan kemahaagungan mantena, mengenalkan kemahasempurnaan anjeunna dihaturkeun kasadayana nu raudi haflah barokah, maka dahsyat luar biasa tak terhingga. Inilah umat yang kuntum khairu ummatin, buktos aranjeun sadayana sebaik-baik umat karena nu diikuti ku aranjeun sadayana buktosna kapemimpin agung khairul khalqi sebaik-baik makhluk anu dinasahih ayeuna ku sadayana para ulama dalam akidah sunnah wal jamaah di ekspresikeun takdim sareng takrim ka mantena nyaeta ngagungkeun pilihan Allah buktosna dulungan urang sadayana habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah ke dadar ku kersana al-mukarram wal muhtaram di ajaibnya pribados pakutan ngiringan kange istilah nama menghantarkan kange naon bade buat ku anjeunna terutama dina saat anu diperingati ku urang sadayana ieu nyaeta fenomena akbar anu ku Allah dihaturkeun dulungan urang sadayana kenging kawajiban anu ieu kawajiban mah henteu ngalangkungan malaikat Jibril tapi ieu mah langsung Allah maparinkeun karunia teragung termulia mukjizat terbesar sabada Al-Qur'an nyaeta anjeunna diberangkatkeun di alam mulki ka alam malakut alam jabarut dugi kalahu nyaeta minal aqwan ilal mukawwin sehingga mukafahat anjeunna mukasyafah dugi ka ku Allah dihaturkeun musyahadah eta sadayana kualitas pilihan Allah tak terhingga nyaeta nyana kewajiban netepan anu 5 waktos ke di dadar sanes kantena ku anjeunna anu diberangkatkeun nanti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa di Masjidil Aqsa oge teras naik ka masjid anu di luhureun langit nomor ka-7 nyaeta Baitul Ma'mur teras karoprok Sidratul Muntaha qoba kausen aw adna terbukalah hijab. Maka dulungan bapak dulungan urang sadayana sanes hamba anu ngeunah teu ngeunah eon sanes hamba anu setelah mendapatkan kenikmatan dia lupa umatnya tapi beliau adalah hamba terbaik dunia dan akhirat nyaeta terus Allah ngabukakeun hijab ka mantena maka mantena kenging pangaturan kahormatan ti Allah assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi
wabarakatuh. Maka bidauman tenang sabab kangge urang Cihampelas, kangge urang Sukabumi, kangge urang Tasih, kangge sakuring bungking alam buana panca tengah anu mutabaah ka anjeunna tos kagupai kaduakeun kumantenna assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Mudah-mudahan lebet kana doa eta. Amin. Sok diange ku Bapak dengan tepat. Maka perjalanan terberat yang sebenarnya apa? Sholat. Banyak orang yang mampu menundukkan gunung gede, gunung Semeru, gunung Himalaya sekalipun, tapi kalau diajak mari kita ke masjid, bermacam dan beragam alasan lungseng terbiasa betul. Tapi bapak ibu nu di luar sadayana wasilatum bainana wa bainallah al-mukarram di dieu ngagupai ngahiap ka ibu bapak sadayana tos dimuntahkeun berbagai akademisi ilmu kumantenna. Ternyata bapak pun anu ngengingkeun predikat mutabaah yang sebenar-benarnya mengikuti penghuluna. Mudah-mudahan diabadikan. Amin. Berat. Banyak orang yang kuat fitness, kuat badminton, kuat olahraga, berbagai olahraga, bahkan angkat besi dan sebagainya. Tapi kalau ditanya, mari kita ke masjid, ogah berbagai macam alasan dan beragam alasan. Di antaranya, bukan berarti semua, terjauh sesuai minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, jauh terjauh pemberangkatan manusia ternyata ke masjid. Banyak orang dengan melalui traveling berangkat ke Amerika biasa, ke Eropa biasa, ke Saudi Arabia biasa, ke Pakistan, India, sering terjadi. Tapi kadang-kadang tatkala diajak ke masjid padahal di Nabi Wirsota teu mampu lebet ke masjid. Maka wahai orang tua sadayana, para pakar ilmuwan sadayana, betapa bahagianya seorang ayah, seorang ibu, seorang guru tatkala melihat anak-anaknya, murid-muridnya walaupun jauh di sana, dimanapun dia berada, tetap masjid adalah tempat dia bermunajat pada Rabbnya. Tetap masjid tempat curhat dialog suci antara dia dengan sang Khalik penciptanya. Itulah sebenar-benarnya orang yang mendapatkan kesuksesan dunia dan akhirat. Karena di masjid tempat muzakarah hamba dengan Allah, di masjid tempat mukalamah, di masjid tempat zikrullahi akbar, la ilaha illallah. Karena kalimat itu Allah memberangkatkan hamba dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa sampai ke Rabb Sidratul Muntaha, sampai sertifikat bisruit kewajiban sholat dihaturkan di Sidratul Muntaha. Karena apa hikmahnya? Liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Karena supaya memenangkan agama Kanjeng Nabi Muhammad di atas sadayana hamba. Berarti esensi dasarnya kalimat afdhal dzikri la ilaha illallah. Itu dikaji secara ilmu tauhid, dikaji secara ilmu fikih, dan dikaji diimplementasikan melalui dimensi ilmu tasawuf, dijalankan dengan thariqah. Thariqul mustaqim, thariqum minallahi rabbil alamin. Mudah-mudahan urang sadayana gerak mencari urang, amal jeung ngobrol urang, dagang tani urang, tolabul ilmi sareng aktivitas urang ibadah mahdoh, ibadah luar mahdoh dina landasan dasar anu eta fa'lam annahu la ilaha illallah. Mil markah
aya namanya di bumi Hadratul Mukarram katingali aya kasepuhan di Tasikmalaya kersana Kiai Haji Uwa Khairapani leres ya aya di bumi bil barakah kamantena tentang 8 kalimat la ilaha la ilaha illallah la mawjuda illallah di dia kieu ayeuna abdi tapak damel Allah urang sareng la ilaha illallah la mawjuda illallah di dia kieu ayeuna abdi tapak damel Allah la ilaha illallah la ma'buda illallah nadamel Allah nu ieu abdi bakti ka zat Allah la ilaha illallah la maqluba illallah di bidamel kalakuan pedah parentah zat Allah la ilaha illallah la maksuda illallah di bidamel kalakuan malaribo nabat Allah mana segala-galana teu aya nu urang di dieu kiayeuna abdi tapak damel Allah teu milu ngagerakeun teu milu ngicepkeun teu milu nganyukseskeun hakikatna kabeh hungkul karunia Allah hirupkeun ngalangkungan metode toriko anu diangge ku bapak ibu abdi sadaya dieu di antawis torikoh muktabaroh anu sarae sadayana nya urang ngalangkungan toriko qadiriyah wa naksaban dia qadiriyah nu diauskeunana kalimah inti tauhid kalimah taqwa kalimah ikhlas kalimah miftahul jannah kalimah urwatul wusqa kalimah thayyibah kalimah rahmat kalimah da'watul haq kalimah ikhlas kalimah la ilaha illallah raos sadayana lamun dasar nu eta berbagai akademisi ilmu jadi nyipuh kana qalbun teras nyumurambah kana bayahnya liara kana rasa bahwa diri urang rasa terpisah di anjeuna di mana wae ayana keur kumaha wae tetep urang rasa ditingali rasa dikuping rasa dipaparin rasa diperhatoskeun maka insya Allah lamun dikirtos dugi kadinya maka tenang bakal nyarongan mudah-mudahan amin ala bidzikrillahi tatmainnul qulub ieu bager damu ku eling ka Allah hate takwa hate tentrem hate nyaman hate damai da ku ayana eling ka Allah bager husuk kaluar husuk muncul ikhlas datang muraqabah nyarengan kadituna musyahadah pun meliputi jiwa ruh qalbun sir manusia sadayana maka la ilaha illallah dipidamel kalakuan pedah parentah dat Allah itu tingkatan abidin we heula tos ngaraoskeun itu sugema teu panasaran al mukarram wal muhtaram di dieu ngerahkeun ruang jeung waktu tanaga ilmu bahkan mantena ngawurkeun terat kasadayana pilihan-pilihan Allah terbaik nu hadir di tempat yang mulia ini
dikerahkeun ngalangkungan mantena pengorbanan perjuangan, dijiadan didorong ku para muhibbin mantena, muridin mantena, sehingga terwujudlah pentajalian karunia Allah Rahman Rahim Allah dihaturkeun ka mantena sareng al-mutabaah ka mantena. Mudah-mudahan teras diabadikan, amin. Mudah-mudahan teras. Sabab channel dan frekuensi masjid anu aya di haplah barokah masjid naon lagi? Masjid naon lagi? Ulingan. Masjid Ad-Diniyah. Masjid Ad-Diniyah teras. Pasantren Ad-Diniyah ieu Al-Mukarram anu ku Bapak sadaya dihadiri. Sekarang sedang bergabung bersama frekuensi Masjidil Haram. Amin. Sekarang sedang bergabung bersama Masjidil Aqsa. Amin. Bahkan sekarang sedang bergabung bersama Baitul Ma'mur. Amin. Sebab di sini luar biasa, semua disiplin ilmu Allah digabungkan, disatukan, diberangkatkan menuju Allah. Hakikat nama ku karunia Allah diberkati. Amin. Dipaparinkeun ka mantena sekaligus dipaparinkeun ka urang sadaya. Maka zikrullahi akbar. Labusuk ilmu kimia, akbar itu kapasitas tak terhingga. Zikrullahi akbar, ingat kepada Allah itu akbar. Hakikatnya ingat ya Allah kepada hamba. Yang tidak satu pun yang menandingi sepadan dengan apa yang difirmankan Allah. Maka dahsyat luar biasa. Karena orang sehebat apapun kekayaan, sehebat apapun popularitas, sehebat apapun akademisi berbagai disiplin ilmu, sehebat apapun jabatan, kualitas kepopuleran, kalau ingin mendaki menuju Allah dengan kapasitas itu semua, tapi tidak pakai kapasitas tak terhingga, maka walau takkan lapar, walaupun ada belajar, tetap kedudukannya masih dimulki, dinasuk. Tapi al-mukarram wal-muhtaram dengan karunia Allah teragung, termulia, Allah kasihkan kepada beliau, Allah kasihkan kepada kita. Maka pada saat ini untuk menggabungkan frekuensi Isra dan Mi'raj melalui manakib yang musalsal terus sampai Rasulullah, itulah kapasitas yang tak terhingga. Berarti channel dan frekuensi apa yang ada di para masyayikh, para murabbi, para mursyid yang sampai Rasulullah sedang bergabung bersama frekuensi yang ada di Hadratul Mukarram wal Muhtaram beserta Bapak Ibu semua. Alhamdulillah. Mana yang meningkatkannya? Dzikrullahi akbar. Maka tatkala Bapak berlabuh, dalam ingatan Bapak hanya Allah yang kita tuju. Dalam tujuan Bapak hanya Allah yang kita harapkan. Dalam relung jiwa Bapak hanya merasakan kekuatan, kehebatan Allah. Bahkan tatkala ingat Allah yang disebut dengan dzikir jahar yang diucapkan la ilaha, hidup dalam hatinya dzikir hobi yang meliputi seluruh organ tubuh ruhani dan organ tubuh jismani, muncul dalam perasaan Bapak dan Ibu. Hanya Dia yang maha ada segala-galanya. Bahkan tidak sadar diri pun tidak merasa ada, tidak sadar bahwa semesta pun rasanya tidak ada, karena Dia yang maha al-haq, hu maujudullah anal haq, la ilaha illallah. Itu panuna, merasa pana, merasa tidak memiliki apa-apa. Lam yarau dari anfusihim, tidak merasa melihat dirinya, hebatnya, kuatnya dan segala-galanya. Itulah nilai sebaik-baik kehambaan. Hamba sedang menghadap kepada Sang Pencipta. La ilaha illallah.
Allah tenyaram kaya, Allah tenyaram luhur jabatan, Allah tenyaram popularitas, Allah tenyaram bruk di juru bro di panto kalayah di tengah ima mangga manusia daerah kabeh anugerah Allah. Tatkala hidup hatinya mengingat Allah, rembai cai mata ngarasakeun disuguhan ku Allah, rembai cai mata ngarasakeun dipupujuhkeun ku Allah. Tatkala hati kering korontang lupa Allah, hanya power yang muncul, kediri yang muncul, maka resah gundah bimbang, kecewa selalu menyelimutinya. Karena haus rakus serakah yang ada memompa ruh dan nafsunya. Jadi itu ayat nunguna diberi itu diberi itu. Dah hati ngarasakeun hausna dengan keserakahan, maka tidak ada di Allah hampa kehidupan diri manusia. Tatkala mengingat Allah, tenang, tentrem, air dan diselimuti dengan keyakinan. Karena kalau kata para ulama billah, maka lillah yabqa, apa-apa yang ada di dalamnya karena Allah kekal. Ibu bapak calik di tempat anu mulia ieu mungkin sing siremeun, mungkin tos kekerebekan patuangan, tapi didorong keyakinan, keikhlasan, hati mahabbah menuju makrifat kepada Allah. Iya kebahagiaan anu moal papang deui menit jeung jam anu ieu. Isuk beda menit, isuk beda jam bari boa nepikan poe isuk. Jatah waktu Allah mengatur, tapi pada saat yang mulia ini Bapak diberi dan dikasih cara yang mulia sedang menuju dat yang maha mulia. Yang kekal. Itulah yang layak menemui Allah. Dan itulah yang layak liko bersama Allah. Dan itulah yang layak masuk ke surganya Allah. Karena di dalamnya adalah fadl dan rahmat Allah. Yang mengekalkan itu adalah itu. Dalam surah Yunus, Qul bifadlillahi wa birahmatihi. Ucapkanlah wahai Muhammad, ucapkanlah wahai pengikut Muhammad, dengan fadl dan rahmat Allah lah kamu. Fabidzalika, maka dengan fadl dan rahmat Allah Anda duduk di tempat yang mulia ini, manakib di tempat yang mulia ini, pal yafrahu, sing bangga, sing gembira. Karena dengan fadl dan rahmat Allah lah huwa khairu mimma yajma'un. Maka dengan fadl dan rahmat Allah lah lebih baik daripada apa-apa yang mereka akan kumpulkan. Nah, di sanalah maka orang layak masuk surga Allah, orang layak liko bersama Allah dan bisa sampai kepada Allah dengan apa? Dengan esensi akidah, keyakinan, mahabbah, ma'rifat, dengan dasar kalimat la ilaha illallah. Hanya dengan itu. Maka kumagi itu Kangjeng Nabi pun memberikan kalimat ini ada dengan secara umum. Ya ayyuhan nas qulu la ilaha tuflihu, bagi secara umum. Wahai semua manusia, ucapkanlah oleh kalian semua la ilaha tuflihu, niscaya kamu bahagia, sukses dohir dan batin. Tapi dalam salah satu riwayat dalam kitab Miftahus Surur dikatakan, tatkala para sahabat menginginkan kalimat yang agung ini, maka Kangjeng Nabi Muhammad pun memberikan, mentalkinkan. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yulakkinu hadhil kalimah at-thayyibah. Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam parantos nalkinkeun, ngawurkeun li sahabati ka para sahabatna, li ashabihi ka para sahabatna Kangjeng Nabi Muhammad. Maksudna naon? Kangjeng Nabi dugikakeun mapagahan nalkinkeun sur bahasa istilah dalam thariqah. Naon? Maksudna pertama li tasfiyati qulubihim, supaya
bersih hati marantena para sahabat. Nu kadua wa tazkiyati nufusihim, supados bening semakin mengkristal kesuciannya jiwa-jiwa marantenana tos bersih bening mengkristal jiwana. Kangge naon maksudna eta ditalkinkeun dikir teh wa isolihim ila hadratil ilahiyah, supados ngadugikeun eta kalimah la ilaha, eta keyakinan la ilaha, eta kamahabahan la ilaha, eta kamarifatan la ilaha, supados ngadugikeun salat puasa ibadah haji umroh amar ma'ruf nahi munkar sedekah jariyah kamana wa isolihim ila hadratil ilahiyah. Mudah-mudahan abdi bapak calik di dieu kenging karunia ku fadl jeung rahmat Allah dugi ka hadirat Allah. Amin. Berarti nu nyontohan jeung nu dicontohan bergabung bersama. Itulah nanti diperluas oleh Al-Mukarram Al-Muhtaram di ajaibnya ayeuna mah panten urang diajar ngaoskeun kalimah thayyibah we, kalimah ikhlas, kalimah takwa manawi leres ya aya maksud bade tamrin leres Pak sami-sami diajar abdi geuna nuju diajar. Mudah-mudahan we abdi sareng bapak sami-sami tambih-tambih barokah pitulung Allah. Amin. Mangga ayeuna mah urang ngaoskeun mukadimah abdi dipayun bapak ibu ngiringan.